tutur lacak para wali nyambung ka balarea ditinggal tininiaki ngawaris kabudayaan seni Sunda sawer asli seni Sunda pikeun suluk gambaran siloka diri kasep hirup ulah da kajong-jongna mawa diri sing taliti satincak make pikiran Asep naon teh namina teh Ibu Hajat ya teh namina teh saha Muhammad Rizki. Oh, mohon Muhammad Arahub Nur Rizki mohon mudah-mudahan Muhammad Rizki cing ageng milikna sing panjang umurna oge sing soleh salirana mangga orang teraskeun kana sawer sepitan sapanantosna kidung sawer. Bismillah damel wiwitan mugi Gusti nang tayungan ka Asep nu disepitan mugia kasalamatan. Salamet Asep ayeuna atos laksana nyumponan kana jangjina kasep janji ka islamanana Islam ngabogaan ciri-cirina tarapahili umat ulah bade lali kasep parentah anu ti Gusti mere tuduh jalan dina alam pawenangan ulah osok kajang jenan Asep Rizki ku Asep kancang teangan esi dunyana lamun Asep tos sawawa ulah sok sakaba-kaba kasep kudu ngagugu ka bapa indung anu ngaping dijaga berang jeung peuting pikir Asep kudu nyaring kasep bapa rek mere pepeling bapa regepkeun pamaulah dibaekeun diajar kudu singlekeun sangkan bisa ngahartikeun Asep ayeuna bapa mepelinganana lebetkeun keuna manahna kasep ditampi ku gumbirana gumbira ibu ramana ninggalan janten putrana damang dina salirana teu kinten mani bingahna bingah tayakeun ngabanding ngaleuti suklak ti lamping ondangan atau sarumping aki hajat anu bager ngabrul mani gararinding ngabrul sapara kancana hoyong ngaterang kaputrana anu disepitanana Asep Rizki jenenganana muji syukur kayang widi putrana mugi abadi sing tiasa mawa diri Asep Rizki sing jadi jalami nu ngarti ku Asep masing kaharti catet dina jero ati katampi ku suci ati pepeling ti palawargi sadayana disuhunkeun piduana putrana hoyong sampurna kasadayana kana sapanana dah gitu padalang rupina mohon cekapnya sok sanaos mung sakitu mudah-mudahan ieu sawer cing ngajantenkeun pamatri kana kanggo hidup anu bade disepitan rupina ya sok mangga diawurkeun ke acan urang laguan heula ya
Wur awur sawerna mah geuningan di awur-awur. Wur awur nyawerna di awur-awur. Wur kakulan wur kawetan. Wur awur sawerna di awur-awur. Wur awur dai nyawerna awur. Wur awur nyawerna di awur. Aduh nyawerna di awur-awur. Wur kakulon wur kawetan wur kakaler. Bang anteng sakara ombak-ombakeun kasep ulah ke panaya nate hiburan. Aduh pautok sawer di awur-awur. Wur awur sawerna di awur-awur. Glengang pandai tasakara ombak-ombakeun ulah ke panaya nate hiburan. Aduh ulah ke kudu lodeng ulah ke Cep Rizky panayeuna disepit.